Assalamualaikum, kahatur ka pamirsa sadaya, nuju manco Bandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Sata acan dilajeng Bandungan dongengna, tim kuring salaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku perantara Noel subscribe na oge toel oge gambar lonceng na like jempol na oge komen oge mangga kitu pamardi sim kuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala amin ya robbal alamin. Mangga dilajeng Bandungan dongeng na sok ah der. Sugri para wargi di mana biayana sumangga ayeuna urang sami-sami Bandungan di rajengana carita Jawara ti Kuburan bagian anu ka-24. Sagumaha naskah anu kantos dipaju dina bagian anu ka-23 hanca poe kamari padaran mang jadi kebegatuan ji dina mangsa tarungna atuh Jang Banara jeung Nini Kalingking malah ampir-ampiran Banara binasa. Ngan untung we aya Melati Bodas nyatana nyerat ngini anu harita nyamperkeun kadinya. Nini Kalingking jadi ngagebeg margi disangkana eta nyerat ngini teh jurigna rat manah teh anunya. Nya ngejat harita dingakin tempat tarung. Eta kajadian kasaksian ku Banara. Kumaha atuh para pemirsa lajengana ieu cerita langkung paos tamamangga urang sami-sami Bandungan kusadayana kiwari urang puseurkeun perhatian urang kana jujutan cerita Jawara ti Kuburan karangan Kidiksa telunya mangsa alam pabuberang harita teh di hiji tempat atawa di pileuweungan. Recet di sarada patembalan jeung pada baturna diserang ku sorahayam jago leuweung nyatana cangeh gartea mapaesan kaayaan alam harita sadengkeun Jang Banara harita teh ngajanteng bari jeung neuteup ka hiji tangtungan wanoja anu cenah mah eta ngaranna Melati Bodas harita teh rek mudang ka Nini Kalingking anu ngejat di tempat tarung. Atuh sakdat oge kaayaan didinya jadi tiisin. Lantaran Nini Kalingking jeung Melati Bodas meuting curelap palumpatan. Banara mangan bati corohok we. Keur maeukeur pepikiranna can waras pisan. Lantaran urut ngarasakeun kanyeri oge meunikeun karipu. Sanggeus sadalila kuniang Jang Banara hudang. Terus luak liuk jiga aya nu beteangan. Tapi didinya tetep sepi jempling muka denge ngagur soraman kue. Dilakuli lagi Banara diuk deui po ngecewih ngomong sorangan. Nah bet lo banu aneh di pileuweungan teh nah bener kitu nu tadi teh Melati Bodas. Ah asa teu percaya aing. Apan cik mama sutara oge nyerat manama alias Melati Bodas geus maut. Tapi nah aina bet aya deui. Bu cilaka. Palang siang arwahna. Ratmanah marakayangan lantaran si Kalingking oge tuwanieun ngalayanan geuning tapi ketang aya untung nepikeun aing
aing teu tulus modar. Nuhun Gusti Agung. Cek bandara barjeung luak lieuk deui. Maksudna mah teu neangan bedogna anu tadi murang. Barang bre teteh lah bedogna teh jadi dua. Perahna bubuk akibat benturan itik nini kalingking nu kacidarungkahna. Cilaka aing lamun aing jadi teboga pakaran. Kumaha carana ye? Ari kudu balik heula ka Kelapa Nunggal mah asa piraku. Lantaran lain lalampahan deket-deket kapaksa kudu gelut ngandelkeun peureup ye. Tapi kumaha jadina we? Mending ini dewe aing perlunya karela ka kuburan Melati Bodas. Cek Jang Banara ngomong sorangan. Barijeng terus singkir deui ngan hanya ka baju narangsa kararawe. Lantaran lebah dadak kasabet ku itik nini kalingking. Nya geus kitu maleos we Banara indit deui ninggalkeun urut pakarangan tarung. Banglu salampahanana atuh Jang Banara. Nu cenah mah deuk nyekar heula ka kuburan nyerat mana. Tendun heula sakedeung tunda sakadap. Aina urang Bandungan nalampahan nini kalingking. Diudag-udag ku nyerat nini alias Melati Bodas teh. Harita teh Melati Bodas pating kolebat nini kalingking anu diudag-udag. Mina kebatum pas tegar tanah dan maksudnya hayang nyusulkan nini kalingking. Lumampah namanya ngeblesat lirik didang. Tapi nini kalingking lebih gancang batan manehna. Atu boro-boro kasusul malahan mate ka tepo-tepo acan. Setan teh. Cuk Melati Bodas. Lila Melati Bodas ngerasa capek. Antuk nam harang turun di hiji mumung gang pasir. Terus wakliu ka unggal madhab. Tapi edas nini kalingking di ka tempo. Akhirna mah pok harita Melati Bodas. Cilaka si kalingking rumah tak gancang pisan dasar setan. Ternyalahan disebut jago kawakan teh. Lantaran katanya sanana luar biasa. Nyage tangtungan ini padahal mah. Mahina geus tatu dina walikat. Kudu kumaha saterusna ieu ka mana nyusulna ari si kalingking. Tapi akeun bae heula. Sugan jeung sugan isuk bage to mah kapanggih deui ku aing. Aing teh ayeuna mah kudu nulungan heula Banara. Sabab tadi katempo bangun ripuh. Ceuk Melati Bodas berjeung terus malikeun di awak. Leos indit tidinya maksud narik balik deui ka urut tarungna Banara tadi. Limpangna Melati Bodas gagancangan. Lantaran ngerasa belang sokian Banara manggih celaka. Tapi tetela jauh pisan. Lantaran tadi mah lompat ka cedah gancangna sedangkeun ayeuna di sorang kuleumpang puguh we asa jauh. Parandene kitu lalampahan Melati Bodas. Aya paribasa jauh hanti burung cunuk, anggang hanti burung datang. Akhirna Melati Bodas tepi deui ka urut tadi tarung. Ngan hanya ka Banara geus teu kasampak. Lantaran tadi oge Banara mah geus indit deui. Atuh leung Melati Bodas ngahuleng. Manehna rada teret nempuan kaayaan di dinya. Tapi Jang Banara tetep teu kapanggih. Cang urang tunda heula lalampahan Melati Bodas. Tenden sakedeung tunda sakedap ayeuna urang puseurkeun. Perhatian urang nyatana ka Jang Banara nu deuk ngajugjug ka kuburan heubeul tea. Harita Jang Banara lumampah sosoranganan. Arek muruk ka kuburan heubeul nu rek jarah ka kuburan Melati Bodas alias nyerat manah. Sanggeusna lumampah kira-kira 3 jam lilana. Srog Jang Banara tepi ka hiji pelataran rek manehna eureun heula. Ras inget papatah ti Mama Sutara. Yen didinya teh urut tarungna antara nyerat manah jeung si kembar tilu. Terus Jang Banara dua klieuk. Breh katempo aya kuburan. Horeng si mana horeng kuburan si Ejron tea. Tetela. Didieu gelutna nyerat manah teh. Kuburan heubeul oge geus deukeut. Tapi kamana jalanna yeuh? Lantaran kaunga tempat kacida pisan rembet jeung barala. Cik Mama Sutara mah kudu kalebak cenah. Cik arek disusul ku aing. Nah bener kitu. Cik Jang Banara bari jeung ngaleos deui ningalkeun eta tempat. Limpangna ngajugjug kabeh lebak. Gurubutan di kebon eurih anu barala nu paselang jeung kaso.
gorobas-gorobas yang banara lumampah di nubala. Harita mah kapaksa kudu tarima kana nasib, lantaran da museg ayadahan anu ngahalangan teu bisa dikadek lantaran pedogna leungit ku si Kalingking teh. Bekelilah lalampahan jang banara beuki jauh. Malah tungtuna mah srogah di tempat reg banara eureun, terus sarat-aret tempoan kaayaan di dinya. Meni bruh-breh tangka caringin anu geus jaranggotan. Haur cucuk meni ngagereng, ari cariuk jeung ari jaha atuh meni ngaguy. Banara teh geus tepi ka kuburan heubeul. Ngan can asup ka jerona atuh pok banara ngomong sorangan. Duh, mata keueung ieu tempat teh. Na di mana atuh aya kuburan heubeul teh nya? Apan geus bener tanda-tandana mah kieu? Aya haur cucuk meni pagaret. Aya tangka caringin anu geus jaranggotan. Aya tangka kiara anu akarna pabeulit. Tapi mana atuhnya? Ari kuburan nana ieu teh. Cek banara berejeng terus lempang ngalaunan. Tapi tetap panon mah berejeng rada teret nempuan keayaan didinya. Bekililah beki kajero, malah ari-arian oge beki rembet bae. Baju banara mindeng tika karait kan ari canar anu sareke. Carana pangsina ting berewek sararoeh, malah ringit leuweung oge meningag gerenggeng. Telila antarana jang banara jauh anjog kaji tempat nuroda lenglang. Malah katara aya urut ngababan. Breh katempo aya gunukan tanah anu bereum keneh. Awak banara ngadadak meleteh. Breh kasawang deui layon nerat manah anu geus ruksak. Sakumaha anu geus didongingkeun ku mamak sutara jeung si Radia. Akhirna mapok banara ngomong sorangan. Moal salah deui tangtu ieu kuburan malati bodas teh. Bagia jungjunan mangga geura bagiakeun pun engkang banara teh. Ceuk banara jiga nu keur ngomong jeung jalma bae. Katayeup manehna atuh leumpang ngalaungan ngadeukeutan kana kuburan nyampurkeun taneuh anu muncungkup beureum keneh. Memang bener eta teh kuburan Melati Bodas. Lantaran katara dina tutungguna aya ngaran Melati Bodas. Jeung gamar kembang malati anu keur mangkat. Lantaran ngahaja ku mamak sutara ditulisan pikeun pangeling-eling cenah. Ari banara sanggeus tepi teh brek deku terus gegere nyaman jiga anu ngadoa. Sanggeus kitu dua leungeun diranggahkeun bari maca doa. Ngadoakeun kanu aya di alam kubur khususna ka arwah Nyi Ratmana. Kalayan teu sadar banara ngaraglageun cimata. Biwirna rada ngageter pangalaman anu geus lila kaliwat dina mangsa babarengan jeung Nyi Ratmana kagambar deui. Akhirna banara teu kuat nahan perasaan poh karita teh. Malati. Ieu punungkang ngahaja pisan nepangan ka Malati. Hampura akang teh geulis lantaran akang teh bisa nulungan ka Malati padahal mah bisana Malati pupus teh alatan bade nulungan ka akang. Kari-kari nu jadi korban bet Malati pisan, hampura akang teh. Akang rumasa geus kahutangan ku Malati. Akang geus loba nampak pangalaman ti Malati. Sedengkeun akang can bisa mulang tarima. Ku kituna akang janji ka Malati, akang mawa ka mulang ka lembur satungtung can bisa nyangkalak si Kalingking jeung si kembar tilu. Mual aya di nubah kabu melaka dari Malati kajabati ingkang pribadi. Akang rido ngorbankeun jiwa jeung raga pikeun ngabelaan ka Malati. Akang rek malas pati kanu jarahat. Jeung nadi akang teh teu bisa ngabohongan diri sorangan. Sabenerna mah akang teh kacidanya jeung asihna ka Malati. Malahan mah kulungitna dari Malati lilingitna nyawa akang. Tah kulantaran kitu akang janji ka anjeun Malati. Akang dek bebela nepikeun ka tungtung nyawa. Doakeun akang ti Malati. Cek banara bari jeung terus ngusap beungeut.
barang geus cacap Banara ngomong kitu hiliwir aya angin leutik nebah kana dada Banara. Karasana estuning matak seger jeung matak sehat. Banara meuni ngaringhap narik napas panjang. Sedengkeun beungeut melati bodas alias nyerat manah nu kapicangcap ngadadak kumalangkang dina ciptaanana. Pok Banara nyebut ngaran buah hatena. Melati bodas, nuhun pisan geulis. Tetelah naon rupa omongan akang teh. Geus katarima ku Nyai. Cek Banara jiga anu ngarasa yakin. Nyasang geus kitu majung Banara cengkat. Terus nantung bangun lungse tapi eda sumangetna mah kalah beuki ngagedur. Bareng jeung kitu seor-seor dangdaunan sadaya nu ngawuran. Puriding bulu punuk Banara harudang kabeh. Ari nempok kayaan kitu mah bet ngerasa sieun jeung keung. Tapi teboga pikiran kana diriwa jirat mana. Naon sababna lantaran beda karasana. Malah keur kitu teh hiuk aya angin meuni ngaguruh. Tatang kelanting pelenon atu jiga arek rungkan. Malah lidaku wilamah dahan kaiting porobot parenggas ku tarik-tarikna eta angin. Atu meuni ngarenjang Banara teh. Manehna culang cileung sieuneun katinggang ku kairungkan. Pok Banara harita, nah kila-kila naon ditenya. Nah bet aya angin ngadadak-ngadak teuing, beuh palang siang alamat teu hade yeuh. Cilaka pikeun diri aing. Itu tangka kiara meuting palanod. Wah. Kudu kumaha pepetaeun aing? Ceuk Banara bari jeung cungas cinges. Dua lingin taki-taki bisi aya pangkung lumurang kana awak. Telila riag, riag bumi alam karasana jadi inggeung. Jang Banara beuki kaget bae. Malehna tetap ngacecanteng bari jeung taki-taki. Sedangkeun angin tetap ngaguruh. Kalakai-kalakai mati murubut katebak angin. Malah keur kitu ti kaanggaan kadenge aya sora anjing anu babaung jiga na bae anjing leuweung. Atuh kaaya ngalam dak dumadak jadi geuman. Sora koreak ting koreak gagak meuni reang di sarada. Estuning kalah mati nambahan ketir. Cilaka yeuh, lamun sing aya naon teh moal bisa gerak aing, sabab aing mah geus teu boga kepakaran pisan teung teuingeun kalingking. Awas ya, lamun kapanggih dicacag ku aing moal asa-asa. Ceuk Banara bari jeung ngeupeul-ngeupeulkeun peureupna. Sedengkeun ari panon mah tetep ala teret dempuhan kaayaan lebah dinya. Heuleut sawatara waktu jeup angin jempe simpe. Kaayaan alam balik deui jiga tadi. Tenang teu aya nanaon. Atuh renghap jang Banara narik napas panjang meuni asa gurigah geus ngaliwatan kaayaan nu pikasieun teh. Geus kitu pok Banara ngomong bari ngareret kana kuburan nyirat manah. Lujeng kantun malati gelis engkang bari ngantun ke ieu tempat kanggo milarian musuh urang. Ceuk Banara bari musat beungeut. Ari sukuna asa beurat arek kalengkah teh. Dumadakan dirinya bet asa betah. Tapi Banara maksakeun maneh sangkan indit tidinya. Da ari kudu cucing wae jadinya mah moal aya hartina. Katayep Banara leumpang lalaunan. Terus dodongkoan da puguh ngaliwatan jajalanan anu ngaroyom ku arei cariu. Barang kelepar kitu geduk sukuna najong batu reng Banara eureun heula leumpangna. Ret ngareret kana batu anu katajong teh. Barang disidik-sidik, eta batu teh tutunggul, malah terus ditegas-tegas anu sejena. Beuki lila, beuki jelas. Breh didinya teh loba batu tutunggul kuburan anu geus lila pisan. Malahan mah geus kacida balakna. Parandene kitu jang Banara geus nyaho, yen didinya teh astana heubeul. Atuh Banara loba pikir terus we leumpang ngalaunan. Panona toleh rata-rata ngencang atuhu jika ayanu diteangan. Beki lila, beki anggang di kuburan Malati Bodas. Malah barang dilihat tegis dika tempo deh, dak kuguh kehalangan kudang daunan anu kanal. Telila lalampahan jang Banara serok kaya tempat rei bulu punuk Banara ngaradak tingkuriding-puringka.
Padahal mah dateu ayana naon di dinya teh. Tapi batin bandara leuwih seukeut bandara eureun heula terus neges-neges kaayaan di sabudeureuning eta tempat. Sanggeus sadalila gebeng. Bandara teh ngarenjang satekar kebok. Lantaran nempuh hiji kuburan anu tutungguna mangrupa hiji tangkorak. Rupana hideung meunikeun kalastreng. Ari jeuna babatokna nancep hiji bedog meni alus pisan. Ari jeuna babatokna nancep hiji bedog meni alus pisan. Rupana heran gugur lapan di kurlingku genep peso balati anu perahna diukir jiga hulu jelema. Nyebut aya nu kitu. Eta tutunggul meni alus tapi matak pikasieuneun. Naon hartina tangkorak hideung ditancepkeun ditanceban bedog? Jeung naon hartina aya peso lobana genep narancep dina eta tangkorak kuha? Mata heran pikeun aing. Kakara aing manggih nu kitu. Naha jurig atawa ririwa kitu ieu teh tapi ah. Piraku di aya jurig kitu? Kudu kumaha ari geus kieu ye? Cik bandara bari jeung malohok kana tutunggul anu jiga tangkorek teh. Bandara mikir meunikeun kaulang, tapi weleh teu kapikir. Da puguh jang bandara mah kanyahona deet keneh. Parandene kitu ge bandara teu boga kasieun. Malahan mah kalah timbul kapanasaran. Panonton leuh neuteup kana tangkorak kideung. Ari nu jadi perhatianana iwati bedog anu nancep dina eta babatok tangkorak kideung. Sanggeus sadalila tetayap. Tetayap jang badalah ngadeketan eta tangkorak meni ati-ati pisan. Tapi sanggeus kira-kira 3 meter lireng bandara eureun deui. Panon melotot kana tangkorak kideung. Nu panglilana mah diteuteup teh bedogna. Malah pok bandara ngomong deui sorangan. Kabeneran pisan aing teh teu boga pakarang alias bedog ari ayeuna manggih pisan. Mangkaning alus jeung seukeut jiga nama. Tapi bedog naon bet kitunya. Nah bedog jaman baheula kitu. Lantaran perahna geura rada lempeng. Jeung bedogna rubah katungtung deh. Tapi ah. Bangsa bedog teuing ah rek kitu rek yoge. Pokona mah teh bedog rek dicokot teh ku aing. Malaur aing lengkeut teh boga bedog-bedog acan. Cek bandara bari jeung leumpang deui dua lengkah. Sedengkeun panonna mah tetep we mureleng kana eta bedog. Atuh jang bandara beukeur sapeun bae, sabab bedogna teh alus jeung jiga seukeut. Katayap bandara limpang lalaunan pisan. Delila reg eureun deui deukeut eta kuburan heubeul, kaperah bedog teh dicekal. Tapi encan ari dicabut mah. Men ukur kitu we diusapan jiga anu ngarasa lebar. Terus peso balati anu nancep oge di rampaan kabeh. Sanggeus sadalila pok bandara harita meni aralus kieu ye. Buatan mananya ih bedog teh. Perahna oge jiga dijieun tina tanduk. Lamun bisa kapimilik teh mah ku aing bagja temenan awak aing teh. Sakieu teh teu boga bedog teh keun ah. Rek dicobaan ah dicabut sia ku aing mah. Cek bandara berjeng terus ngacikang. Ngarah gede tanaga. Keperah bedog dicekal. Teteng pisan. Renghap. Renghap bandara teh narik napas hila. Geus kitu. Raketak. Bandara ngaluarkeun tanaga pikeun nyabut eta bedog nu nancep dina kuburan heubeul. Tapi edas teu rengrot-rengrot. Malahan mah teu oyag-oyag acan. Raketak bandara ngerahkeun di tanagana. Disirikna timbu beregeg nyabut eta bedog. Tapi tetap teu bisa kacabut. Atuh lengjang bandara teh ngahuleng bari jeung rengkap rajum. Manehna ngerasa kaget anu teu aya papadana. Sabab eta bedog ngancep dina kuburan heubeul teh kacida pisan pageuhna. Nya sakadapan mah colohok keh kana peraha bedog. Kesangna dina tarang geus mimiti erenung. Bekana narenghap ranjung alah batan mutas ngananjak gunung. Tetelah lain bedog samarangan ya. Pageuhna kabina-bina padahal mah aing teh geus ngaluarkeun tanaga gede. Hampir beak. Tapi bedog teu usik-usik acan teu uget-uget acan kalakah dampalengeun sing sireumeun jeung peureus. Tetelah ya eusian ya bedog teh yeuh.
Tapi awas ya, dibeakeun tenaga aing dia. Kitu ceuk Banara ngomong sorangan berjeung luak lieu. Breh nempo batu segede hulu. Gancang ku Banara dicokot. Sarta dicakal ku dua leungeun hiu. Gedung. Gedung. Perah bedung harita keneh di dagoran ku batu. Tapi teu usik-usik acan. Kelah batuna anu mareh plekan. Atuh Banara beuki kaget bae. Sia. Pelawar batu dipijen di gebung harita. Ngagebung tijiran kuburan. Ari panon mah telesot-lesot terus we murelang kana perah bedung nuncem dina kuburan heubeul. Terus dipapai jeung balati anu genep dea. Malah tangkorak hideungna diteuteup lalempisan. Dina kayaan kitu sora manuk recet di sarada. Malah dak dumadakan satu-satelueung oge diratan kayaning monyet-monyet ting gurayang luhureun Banara. Bajing ting jerihil kekes ting arah cerung jadahan kai. Merasok adengi serep begu anu sasegor. Barang adengi kitu Banara meninggal ranjung. Terus sara teret nempuan kasekurlingan eta tempat. Tapi ti aya nu matak ngabahayakeun. Akhirna. Lamun dianteup bae mamua aya tuntung nga ieu bedog kudu diakalan ku aing supaya beunang. Lantaran moal manggih deui anu sejena. Mangkaning aing terbutuh pisan ku pakakas. Pakarang. Cik Malati akan bantuan gelis. Karamat jeung sapaatna diantos pisan ku akang. Lantaran akang teh kacida butuhna ku bedog pikeun pakarang akang di mana gelut jeung musuh. Cek Banara pangangguran ngomong kitu bari jendung nantung. Terus atuh ngajegang tegep nakaranan. Maksudna mah hayang gunakeun tenaga sapinuhna. Sanggeus kitu geup eta perah bedog dicekel ku dua lingen. Bismillahirrahmanirrahim. Hup! Sop! Banara narik napas beri ngumpulkeun tenaga. Kulina raketak. Jebrun eta bedog dicabut sakaligus. Bret! Rieg! Rieg! Bumi alam asa inggeung. Degung silila jilegur ayan anu bitu. Netaneuh muncrat jauh pisan. Ari Banara kapantingkeun aya kana 5 meter mah. Dinalir minyanyakal pedang kuleang kubrang Banara gerag kana taneuh. Tapi teu dirasa. Koreat hudang deui terus taki-taki berejeung ngadonca nyekal bedog kudua lieun. Lantaran anu sangka bedog teh nyatana mah pedang. Sabab kacida panjangna. Panon Banara melotot kana kuburan anu geus mancaura. Tutungguna ngararat lengting ka manaboa. Besok Balati rabeng kabantingkeun awak Banara ngadadak jadi ngagibrig ngadegdeg. Jajantung ratu tutunggulan. Ari huntun rok-tok jiga nu kabulusan. Tapi anehna kabina-bina. Banara teh teu ngarasa sieun. Malahan mah beuki panasaran we hayang nyaho tuluyna. Malah harita oge atuh panona meni malohok kana kuburan anu geus malomo. Cakak-cakak di jero kuburan aya nu seuri. Sorana ngagrenggeng harita teh matak keun. Matak undur handaduan sorana ting saleor kanu jauh. Cek eta sora anu tarik mata katorekan. Gebug atuh Banara ngagebeg satekar. Malahan nu tadina arek nempok kana kuburan teh jadi mundur deui. Tidinya mah katara bulu kunduk ting puring-puring ka. Malah meningang ngadeplik ngawid-wid asa kana. Sakujur awak Banara meni ngageter. Pok maksakeun ngomong kitu ge lalaunan. Masya Allah, geuh naon atuh ieu teh jurig atawa diriwa. Jeung deui naon sababna beut aya kuburan bisa ngabeledung. Loba nu aneh dieu tempat kumaha lamun rek ngahakan ka aing nya. Cek Banara bari jeung molohok kana liang kuburan anu molong. Sadengkeun dua leungeunna tetep nyekal pedang menihkeun ka pageuh. Heuleut sawatara waktu cakakak aya di nuseuri. Sorana jika tadi ngagerem handaruan. Cek sora anu seuri beuki tarik bae. Tamat sora anu seuri beusat kelayan cerik. Aya nu kaluar tina kuburan.
hiji makhluk anu aneh tapi ari pangawakan mah teu beda jeung manusia alias jelema. Ngan kacida begengna beungeut hideung jiga areng, malah teu beda jeung tangkorak anu napuguh kacida pisan begang. Pipi kemong panon celong kumis jeung janggut meni jengros. Ari ramo leungeuna meni rangguas. Telilah kalayang clek-clek eta makhluk teh nincak tanah. Telilah kalayang clek-clek eta makhluk teh nincak tanah. Tapi teu kadenge sora seutik-eutik acan, teu beda jiga kapas anu ninggang kana jukut. Nempo kayaan kitu jajantung banara meni asaragan. Panon molohok keh kana makhluk anu aneh nu anu kakara kaluar ti kuburan. Tuur banara nyeroncon huntu meroktok biwirna geter. Hayang ngageruh teu bisa bakat nu kasima. Ari eta makhluk nu kaluar tina kuburan ngalengkah lalaunan ngadeukeutan ka banara. Panon bodas molohok meni heran nugrelapan jiga matakut. Tapi sakumaha eta makhluk tepi pok banara maksakeun ngomong. Bari jeung mundur salingkah. Saha anjeun, awas lamun teu eureun ulah nyalahkeun kakula, ieu pedang bakal nyambet kana beuheung anjeun. Jeung banara bari jeung ngacung-ngacungkeun pedang kudua leungeuna. Jika norek narok eta tarak makhluk nu kaluar tina kuburan. Atuh rangge si makhluk aneh teh eureun heula. Cakakak seuri deui jiga tadi kalah beuki tarik bae, malah mataku kurayeun ngadengena ge. Teu beda bae jeung seuri najuring. Kaayaan di dinya robah jadi rada geuman. Sanggeus sibuh seuri eta makhluk panonna puria punceli. Neuteup teh ka banara bangun anu hayang rekem. Pok teh ngomong ngalaunan tapi kadenge asa ditompokeun kana ceuli banara. Ulah kaget jayu. Kula lain juling. Kula lain setan. Kula lain iblis. Tapi kula manusia sarua jeung anjeun. Cek eta makhluk bari panonna muraweng ka banara. Ngadenge omongan kitu banara ngerasa kaget. Sabab asa teh kahontak ku akal teh kaharti ku pikir. Moanya aya manusia kaluar ti kuburan. Mangkaling eta teh kuburan heubeul. Dumas rekana eta pok atuh banara harita ngomong jroning hate. Bu pikiraneun dewa ieu mang teu ongkoh ngaku jelema alias manusia. Tapi kaayaan jiga setan. Buuk atuh ngaruwig bodas. Kumis jeung janggot rabok jeung teu puguh urus. Mata celong jaba bodas. Awak jiga rorongkong. Beungeut teu beda jeung tangkorak. Jeung nadina beut hideung-hideung teuing mangkruk teh. Palang siang disebut jin-jin teh murnya. Ih, aing kakara papanggih jeung jin hideung. Ceger entes ning hate banara. Mari panon mah melong ka eta manusa. Dua lingin mah tetep paduh nyekel pedang. Mari jeung taki-taki bisi dirina diserang ku eta makhluk. Tapi samemeh jang banara bisa bergerak. Siap oleh paper. Lingin jang banara kerasa asa simsirimun. Cilepung clek. Eta si makhluk tadi teh geus nangtung deui dina urutna tadi. Dina leungeun anu katuhu geus nyekel pedang. Da eta mah banara meni coloho. Sebab eta makhluk gerakanana teu bisa dituturkeun ku panon biasa. Sedengkeun pedang geus aya jalinan batur. Pok banara ngomong deui kalawan laun. Astagfirullahalim. Pedang aing geus karebut hor kumaha teh. Gerakanana gancang nandingan kilat ngaliwat. Ngaliwatna tarik geus angin. Wah. Aing jadi curiga yeuh. Sok sanajan manehna ngaku jelema alias manusia tangtu ieu teh jin atawa setan. Kudu kumaha aing? Banar undur-unduran. Cakakak eta makhluk. Sing sabar jalu. Kula arek mulungan heula peso balati nu tadi lalun cacan. Sabab eta peso mangrupa hiji saksi nu moa bisa dipungkir. Cik eta manusia hidup beringat tayap lempang alaunan. Reng elin helat terus dongkok gap ayam dicokot.
Horeng nyawe peso balati anu ngagalorel. Geus kitu koloyong deui limpang galawungan bari jeung alak ilih. Telilareng eureun terus dongkogap nyokot peso anu ngagalorel. Kudu jeung kitu we nepikeun ka genep kali. Nu akhirna nyaleungeun eta makhluk geus aya genep peso balati jeung pedang hiji. Hampir 20 tahun kulihat di kubur. Tapi eta kuburan teh sanggupeun maehan ka kula. Genep peso balati jeung hiji pedang geus jadi saksina. Eta manusia bari jeung melawan ka banara. Puriding bulpuduk jang banara harudang deui. Untuk banara bari nerotok bakat ku sieun. Tapi ari hateuleutikna mah panasaran we keukeuh. Batina jadi ngarancabang aya wani aya sieun. Telila pok si manusia aneh teh ngomong deui bari neuteup ka banara. Jareuh kasih budak bageur ka dia ujang. Mang aya puomongkeun ka dia boro-boro ka dia. Ka dia. Cek eta makhluk bari jeung ngagupayan ka banara. Sedengkeun banara boro-boro bisa nyampurkeun asa digupayan ku juri meureun. Awak kalah ngagibrig bulu punduk ting puriding. Ambekan oge ngadadak jadi ngahegak jika nu capek. Akhirna pok si manusia aneh harita. Ula sian kasep. Ula mamuana naon. Ula ngancak ka darek nanya ka herujak. Buruk ka dia. Cek eta makhluk anu anyar kaluar ti kuburan. Bari ngagupayan deui. Cagil carita urang tunda heula. Kumaha atuh lajengkanana insyaallah enjing dina mangsa tur acara nu sarua made di baris nuruskeun carita dina bagian anu ka 25 na. Hatur nuhun kumaha rupi perhatos sawijing kandun kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.